alhamdulillah arurang tiasa silaturahmi ka acara ieu teh samenan SMP Tunas Bangsa sareng SMA Nurul Ittihad nu aya di Garut. Aing buya Cianjur Selatan Sukagali nakoka suka lagi nepangkeun pribados Jack Denny sareng iya kela maneh ame katingali ku sare kalnya ditu kan teh dipayun dipayun maneh nepangkeun maneh nepangkeun lain ka gigianan isi naon heeh nepangkeun maksudna naon nya nios nepangkeun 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 iya maksudna naon salah tadi wilujeng wengi oh wilujeng wengi teh kieu ibu-ibu hah salah-salah nah ibu-ibu sia sia Oh. Tuluy, bapak-bapak. Hah? Nah, bapak-bapak kieu. Naon ya? Oh. Jadi wilujeng wengi ibu-ibu, bapak-bapak. Meredak. Wah. Ya. Aing maneh ka dieu teh naek naon? Abi? Heeh. Hadieu. Sudah ya kuma. Ya. Oh, naik mobil. Tuluy. Balor. Iya naon ieu? Eta lomba balurak ieu. Eta ai sieuna tol. Naon maksudna? Naik mobil. Heeh. Dioper. Heeh. Sare. Heeh, disare di jalan teh tahar heulang tusuk sate. Oh, ieu teh tusuk sate. Ka mana wae aing otakna. Ayo arwah ke dia teh naon? Yuk, ngisi acara samenan. Oh, SMP Tunas Bangsa dan SMA Nurul Ittihad. Jadi kita satu. Nah, itu teh. Mana itu teh, Buya? Urang ka dieu teh ngahaturkeun rebu nuhun ka sadaya nu tos sarumping di dieu oge teu hilap kangge bapak kepala sekolah SMP Tunas Bangsa sangaranana si Dedi bapak kepala sekolah isya aduh ulah ye ngangge bapak nu sopan bapak si Dedi kage bapak wungkul bapak wungkul si Dedi aduh kuya wungkul mah ulah diomong kejat teh kage kage bapak bapak Dedi Dedi ulah make si Dedi Dedi her her manca nah atuh Dedi Hermawan tah Bapak Dedi teh sa ngaran panjangna? Oh, Sina, Sina Sari. Sina Sari. Sareng oge teh hilap kangge bapak sekolah SMA Nur Ittihad namina si mana teh teh poli? Si Agung. Eh. Iya, tuh bapak kepala sekolahna aya sih teh. Ulah make si Bapak Agung. Bapak Agung, hatur nuhun, tos geuleum pribados doaan dieu nu garelo. Anyar, tanya dionang ka dieu ka acara samenan. Jadi ieu ngobrol ieu. Aduh. Si teu dibeberan. Si mana ngijab pisaha deui ieu tuh. Heeh.
Nah, aman mungkin bae mika tempat dulu. Ah, ayah. Kalian. Ayah nu bade didugikeun ka para penonton dieu. Alhamdulillah. Hatur nuhun. Geus sakitu we. Salam kenal Adi Kevin Marucil. Tebih-tebih di ditu ti kawalinya ka dieu. Wah, jalana es krim. Es krim. Aya lagu mendaki gunung lewati lembah. Asih. Tah lagu saha? Aya di naik-naik ke puncak gunung. Tinggi-tinggi sekali, kanan pandang kulihat banyak janda cemara. Pohon cemara, lain janda cemara seteh. Nah, di dia ayah randa tuh, iya. Hah? Ayah? Mana? Iya, mana? Ya hibur atau masyarakat di dia nyanyi. Tapi tukang organ ke mana? Lu tukang organ? Coba balik mana? Ini kan dibayar atau gitu. Wah. Kalau kebalik mana? Ini kata ya. Mesong atau lain? Sia, bisa kata ya. Emang gede. Sok we ulah make musik kene. Era kumaha teu ngeunaheun atuh maneh nyanyi make nyanyi naon? Hah? Make nyanyi naon? Nyanyi anu bisa maneh naon? Jayanti geus tumpa menta. Ulah ka Jayanti teh. Naon atuh? Mana jadi? Kakak tua. Mana tukang musik teh euy? Tong di musikan. Oh si anjir. Mana erek di dieu? Oh, aing bagian tugasna naon? Nga backing suraan, backing pokalan. Tuh. Aing kumaha backing pokalan? Burung kakak tua. Tinggal di dieu. Oh, aing ngabe. Tuh. Kau musikan atau itu nang? Baiklah, mana nyanyi? Iya tukang organ aku mah. Balik, saya bisa menempat duit balik. Ayo kita dikasih bayar. Balik. Siap. Burung kakak tua, tiga kakak tua, tinggal di jendela kakak tua. Gimana kakak tua? Jawa musik kan, ayah kudu kumakan, ayah nggak backing ya. Kakak tua, hinggap di jendela. Oh, dari jendela. Oh, hinggap di jendela. Burung kakak tua, hinggap di jendela. Aisyah, kan biar dipacik pade. Oh, burung kakak tua ngelahan nyeti mata, kakak tua hinggap di jendela. Oh. Burung kakak tua nu mimiti mah. Asih. Ya guru kumaha kak ieu teh pade kitu. Kurang disebutkeun mimiti mah. Oh. Burung kakak tua atuh ulah disebutkeun mimitina. Kan dia mane kitu. Burung kakak tua. Hinggap di jendela. Burung kakak tua hinggap di jendela. Hup. Asyik aja malah ku ya. Asyik kudung ya. Kudung. Ku aisyah orang di mana? Hah? Lagu naon atau lagu naon? Iya itu tuh kaki bona ya. Ditanya, yuk, burung naik.
tuh si kamane ngerakit. Siap, jayati, jaroget, jaroget. Well, kumaha barudak? Kumaha SMP tunas bangsa? SMA dulu litihan? Mana ni tukang kuah yang dipanggil? Air cinta. Oh, mata air cinta.